A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeuna urang ngaos tafsir. Lamun dina tafsir sawina Sohipah genep 8. Masih kena surah Al-Baqarah ayatna ayat 8 ayat ini ayat 90 ya. Ayat 90 ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum ayakfuru bima anzalallah. Bima anzalallahu baghyan ayyunazzilallahu min fadlih. Al-ayah. Bi'sa mashtarau. Bi'sa ma. Amila bisamai nomor ka sabaraha? Bi'sa ya. Fil madi jeung fil madhi ujung ram. Warna amil ka 12. Bi'sa mashtarau. Iku saala-alane perkara. Iku saala-alane ya perkara. Ya syai'. Jadi isim bi'sana dibuang. Bi'sa iku saala-alane syai'. Tapi jena mashtarau. Ma perkara istarau kang ngedol. Ya Yahudi Bani Israil. Bahu tegese ngedol ya Yahudi Bani Israil bi kawan ma anfusahum ing pirang-pirang awak dheweke Yahudi Bani Israil. Ai hadhoha tegese bagiane anfus minat sawabi saking ganjaran wama nakiratun lan utai ma iku nakirah bimakna syai'an kawan ngagomana syai'an jadi perkara nama. Tamyizun yaitu dari tamyiz li fa'ili bisa kedua fa'il lapan bisa. Fa'il lapan dibuang tadi teh. Bisa iku sa'alane yese. Wal maksusul lan utawi kang ditentuaken bidami kalawan nyacade. Maksus bidamna adalah iku lapan ayak furu. Maknane utawi yenta kan tadi khobar muqaddam dina bisa iku saala-alane ye se ye utawi yentah kukur. Tadi mah iku ge 8 tina maksus. Iku 8 ayak furu. Maknane utawi yentah kukur ye Yahudi Bani Israil. Ayak kufruhum tegese kupure Yahudi Bani Israil. Bima kalawan barang anzala kang disnurunakeun Allah subhanahu minal Qur'ani nyata saking Qur'an. Bagian karena lacut maf'ulullah yaitu dari maf'ullah. Bicara itu sok make karena yaitu dari maf'ullah. Liyakfuru drepon nyentah kufur. Ya si Yahudi Bani Israil ay hasadan tegese karena hasud ala ayyunazzila ingatase yen tanurnakeun Allah bitahfifi kalawan tahfif. Mangga di tahfif ya. Berarti kieu ayyunzilallah. Ayyunzilallah. Lamun ditahfif dina anzala yunzilu inzalan. Wa tasdidi la tasdid seperti qiraat hafal kurang dibaca. Tasdid dina nazzala yunazzilu. Nazzala yunazzilu tanzilan. Bisa berarti ayyunazzilallah. Jadi nak ayyunzila maka nak ayyunazzila teu naon-naon. Kumaha qiraahna. Buat disalahkeun lemah dinya. Kan lain mah Qur'an cenah ya ayyunzila dia mah ayyunazzila. Mereka mega qiraahna.
Ayah anak seraftak hanya bisa satu sisi doang, bisa satu wajah doang. Namanya salah. Min fadlihi saking fadli Allah. Al wahyi tegese wahyu. Ala may yasha ing atase bara yang seman yasa kang saakeun Allah ikma dibuang. Maqul wa hatu padatin aziz ilam yadir kahampi masiko jawaban akusi. Lil risalati karena dari utusan. Min ibadi saking perang hamba Allah fabau maka babalik ya si Yahudi Bani Israel rojak tegese babalik ya ba Yahudi Bani Israel bi ghadabin kalawan beduk minallahi saking Allah bi kufrihim kalawan sebab kufure si Yahudi Bani Israel bi makan barang anzara kang suluna punya Allah ingma dibuat wa tankir lan utawi nganakirohkeun mata godobin bil godobin tapi bi godobin pakai nakiro eta li ta'zim rahasiana adalah li ta'zim karena iku karena peda ngaku-ngaku karena salah satu murojihat si iya ya, kalimah dinakirokeun eta aya di antara murojihat adalah li ta'zim ala godobin ing atase bentuk istahaku kakang hak si Yahudi Bani Israil hu ing godob min qablu saking sadurunge dibuang huruf ini nah jadi mabdi domah qablu bitab yi Taurati kalawan nya kitab Taurat wal kufri lan kufur bi Isa kalawan Nabi Isa alaihi salam wal kafirina adzabun muhin wal kafirina lan iku tetep wong kang kafir kang adzabun muhinun utawi siksa kang den hinaaken lu ihanatin tegese kang anduane hina ya betul kang zu ihanatin kang anduane kahinaan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu ayat Allah Subhanahu wa taala masih keneh nyaritakeun tentang orang-orang Bani Israel anu ku Allah diberi anugerah kenikmatan anu berlimpah akan tetapi lain bersyukur kalah ngalakukan perbuatan durjana kelakuan anu tidak pantas justru dibalas naten dengan kakufuran. Allah Subhanahu wa taala berfirman cek Allah bi samastarau bihi mansilah tawilah karena ayah hak domir laju tekapilhan kusukun kaharupna teu aya lam samsiah qamariyah teh hamzah wasl maka eta berhak dibaca panjang lamun lain hamzah diharupna eta berarti nganu kudu harkat lamun aya hamzah mah jadi tawilah berarti bisa mencapai 5 harkat. Lamun dina Al-Qur'an mah sok dicirian pikeun jalma anu teu ngajit tajwid sok aya ngalet teh nya ngalet hatina pansilah tawilah lamun kitab kieu moal aya jabar jaya lagi hilang komo tanda-tanda mad kitu moal aya ngan kanyawan ke malah ngajit tajwid ngaji nahwu kanyawan hadomir kumaha lamun ngaji tajwid doang teu ngaji nahwu moal nyaho hadomir kumaha. Cek Allah bisa mashtarau bihi anfusahum ayakfuru bima anzalallahu baghyan ayyunazzilallahu min fadlihi ala ma yasha'u min ibadihi. Bisa mashtarau bihi anfusahum alangkah gorengna cek urang bisa mashtarau alangkah gorengna orang-orang kafir Yahudi Bani Israel
istarau anu ngajual bihi angkusahum anu ngajual diri na orang-orang Bani Israel teh bihi kuka kupuran ai hagoha tegas nama ngajual karena jatah awakna yakni naon ganjaran atau apa menang ganjaran kalau dijual eta si ganjaran teh wama nakiratun eta ma anu aya dina lapan sama teh eta adalah bimana syai'an ya, nakirah bimana syai'an nakirah bimana syai'an jadi bi sama makna eta adalah nakirah bimana syai'an eta ditarkibna teh tamijun dipanggil di bisa jadi tamjiz dina panggilan lapan bisa dibuang teh dina lapan bisa aya domir huwa di dalam bisa saala iku saala ye se na ditamijat ku mastarau se teh wa maksusu bidam ayat 10 kayak maksud bidamna adalah ayat 10 nasijikeun baheula lancarkan ayat baheula bistamashtarau bihi anfusahum ayakfuru bima anzalallah goreng kacida kelakuan orang-orang Yahudi Bani Israel anu ngajual dirina dengan kekufuran dengan tidak mengakui kupur-kupur eta teu mengakui kana naon bima anzalallah kana naon-naon anu diturunkeun ku Allah yakni Al-Qur'an ku Allah diberi kenikmatan anu berlimpah ku naon kelakuanna kalah mah berkufur ke Allah menyikahi ke Allah karena naon-naon anu diturunkeun ku Allah yakni Al-Qur'an naon sebab namanya ingkar terpercaya karena Al-Qur'an bahwa itu adalah kitab Allah bagyan motif nama tiada lain dan tiada bukan bagyan karena hasud karena lacut maksudnya hasud eta ditarkibna maf'ulah jadi maf'ulah karena dapat dia kuru kok mana sih ingkar non sebabna cek urang eta si kafir Yahudi teh kalah mah kufur kalah mah ingkar teu mengakui karena diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala jadi Al-Qur'an oh motif nama alasan nama maf'ulahna bagyan ayyunazzilallah karena hasud ka atas Allah teh nurunkeun padolna alamayasa ka jalma anu dikersakeun ku Allah ngajadi rasul min ibadihi tina hamba-hambana Allah jadi kena hasud wae lamun jeung sareng-sareng ora kabelikeun nya ulangi lah bisa mastalu bihi anfusahum ayyakfuru bima anzalallahu bagyan ayyunazzilallahu min fadlihi ala ma yasha'u min ibadihi alangkah gorengna kelakuan orang-orang kafir Yahudi anu ngajual dirina ku kakufuran ku kaingkaran terhadap Al-Qur'an anu Allah diturunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimana ingkar kufur teu mengakui kana Al-Qur'an anu diturunkeun ku Allah ka Kanjeng Nabi motifnya adalah bagian karena mana hasud Allah teh nurunkeun hasud eta naon teresep batu menang nikmat teresep Nabi Muhammad mendapatkan kenikmatan diturunkan Al-Qur'an dipilih jadi rasul jadi mana ieu hasud ya bagian hasud ayyunazzilallah Allah nurunkeun tina padolna tina anugerahna yakni wahyu berupa Al-Qur'an kasaha alamayasa kajaman dikesakeun ku Allah tina hamba-hambana yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya waktu naon sih kalau urang Arab anu meunang wahyu kok naon sih kalau Muhammad anu keadaanna yatim piatu teu indung teu boga bapa kok kalau Muhammad anu keadaanna umi hasud doa lain ka kami Bani Israil eta hasud faba'u bi ghadabin ala ghadab maka eta orang-orang Yahudi Bani Israel berarti kembali karena siksaan deui bae ti Allah Subhanahu wa taala bikufrihim ku sabab kakufurana bima anzala kana Al-Qur'an anu Allah diturunkeun wa tankiru li ta'zim ta lapan kodom ditaknakirkeun kana ta'zim artinya bi ghadabin karena siksaan anu luar biasa jadi orang-orang Bani Israel berarti dengan kufurna terhadap Al-Qur'an eta maka kembali karena siksaan anu dahsyat ala mudubin atas siksaan anu dahsyat
Artinya mana dahulu dia pernah mendapatkan godong, mendapatkan kemurkaan di Allah Subhanahu wa taala. Istahaku min qablu, jadi mana ieu hak kana godong min qablu di zaman baheula keneh. Lantaran Bani Israil nu baheula ge anu lain di zaman Nabi. Eta kitu diberi nikmat anu berlimpah, kalah mah mana ieu lain bersyukur kalah kufur terhadap nikmat. Akhirnya menang beduk di Allah Subhanahu wa taala, menang kemurkaan di Allah. Kuat kembali deui bae ka dinya dengan cara mana teh mengingkari terhadap Al-Qur'an. Gara-gara nama saeutik hasud tersep kanjeng Nabi ieu mendapatkan nikmat yakni Al-Qur'an. Emang kunang kitu baheula Bani Israil mendapatkan kemurkaan ti Allah anu parah. Eta sababna mah bitan jeung Taurati wa kufri bi Isa. Mana teh nya kana kitab Taurat keukeuh pageun jeung kitab Mazmur, urang Jabur. Atawa kana kitab ieu na. Kana kitab mana? Ya, bitan nya Taurati wa kufri bi Isa. Jadi dengan cara mana ieu anu baheula ieu anu ingkarna didakwahan ku Nabi Isa alaihi salam dengan membawa kitab Taurat, disia-sia kitab Taurat, terpercaya. Ya, lalu Nabi Isa tadi denge ajakana. Eta pan mendapatkan kemurkaan ke Allah harita. Puari di zaman Nabi kitu deui bae. Yahudi keturunanna ta anu hirup di masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, dengan dituruni Al-Qur'an disampaikan ke orang-orang Yahudi Bani Israil kuna nolak deui bae. Ingkar deui bae terhadap Al-Qur'an, berarti mana kembali deui kana kemurkaan seperti baheula. Walil kafirina adzabun muhin, maka bagi orang-orang kafir eta ada siksaan hina. Nah, ia di zaman Bani Israil, ia adalah menimpa ke orang-orang Bani Israil. Jadi ayat dia fokus nama ditujukan ke orang-orang Yahudi Bani Israil anu hasud terhadap kanjeng Nabi Muhammad. Nah, ieu dina hukum nama bisa ditiru umat Nabi Muhammad ge. Kadang-kadang urang ge sok hasud jeung papada. Dan hasud iri lain syirik mah musyrik menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Eta mah parah keluar dari Islam. Hasud mah iri. Aya syirik, aya iri. Lamun syirik mah menyekutukan Allah. Jadi menuhankan sesuatu selain daripada Allah, syirik. Lamun iri mah dengki kadinya hasud bahasa Arabna. Iri bahasa urang atau dengki. Nah eta kabagi dua, aya nu hakiki, aya anu majazi. Anu hakiki disebutna hasud-hasud eta naon tamami zawali nikmati an sahibiha, ngarep-ngarep hilangna kenikmatan anu dianugerahkeun ka baturna. Engke kabagi dua eta aya kana jelema anu biasa ke doraka teu naon, aya jelema teu endah kaya hukumna ge beda. Lamun ka jelema biasa kenikmatan teh aku batur mah disyukuri henteu digunakeun kana kamaksiatan, kurang dihasudan, beuh si eta da kalah laris dagangna, beuh si eta kalah loba misalkeun santrina, beuh si eta kalah mah sukses usahana. Mudah-mudahan we cenah hilang. Nah hatena ieu ngarep-ngarep supaya kenikmatan anu diraih ku batur eta ada hilang. Eta ngaranna hasud. Eta hukumna haram eta teu beunang. Sakumaha orang-orang Bani Israil hasud terhadap kanjeng Nabi Muhammad, pada tenang mendapatkan godong dari Allah, kemurkaan dari Allah Subhanahu wa taala. Eta hukumna haram. Jadi ngarep-ngarep hilang nikmat tinu jadi baturna. Jadi ngaran hasud mah moal mungkin aya terkecuali kana nikmat. Jadi hubunganna kana nikmat hasudna. Batur menang nikmat, menang anugerah, eta urang kalah merengut, kalah mah urang hewa. Eta ngaranna hasud. Letak cek Imam Ghazali di kitab Ihya Ulumuddin, hadnya takrif daripada hasud itu adalah karohatun nikmati wa husawaliha anil mun'ami 'alaiha. Jadi ngaran hasud eta adalah hewa kana kanikmatan anu diraih ku batur jeung mana ieu hayang jasa resep jasa lamun eta kanikmatan anu diraih ku batur eta hilang sirna ti jalma anu mendapatkan kanikmatan tersebut. Keur kelas ringana kajeun untuk kembali ka aing nikmatna. Keur beratna supaya kenikmatan anu didapatkeun teh kembali ka aing. Ti manehna hilang pindah ka aing. Eta lebih parah. Jadi ngaran hasud mah kitu. Hewa batur eta menang nikmat. Batur kabeli kulkas urang nu panas tiris. Batur kabeli AC urang nu teh besek. Eta hasud ngaranna dengki iri.
eta diharamkeun ku agama teu beunang. Oke, aya disebutna gipto ulah pahili atau gipto dan gibah. Gipto atau munafasah. Munafasah. Eta manaon? Ngaran gipto mah cek urang kabita. Ya kabita. Jadi batur kabeli mobil urang kabita. Tapi itu sih hewa mamah mendapat nikmat. Sok aya kitu kan ya. Cek urang teh, "Wih, keren sorangan kabeli ieu Pajero." Selamat ya. Ngucapkeun selamat ka urang, senang hatena. Tapi aya gelah aing marakos bak ieu ke main lah ya Pajero. Habita doang eta gitu ngaran lain hasil mah. Jadi ayat tamanna mislane matin allati ala ghairihi min ghairi zawaliha an sahibiha. Jadi menawi ngarep-ngarep samodel kanikmatan anu didapatkan ku baturna. Ngan main aya nah hatana bersih, henteu aya sugan itu nikmat si eta supaya hilang. Akan tetapi nyukur kabita doang. Nah, eta teh kabagi dua, aya dina urusan dunia, aya dina urusan taat, di urusan akhirat. Lamun di urusan dunia hukumna mubah. Dua tadi tentang mobil, tentang rumah, tentang kesuksesan. Eta kan urusan dunia. Eta mah hukumna mubah, boleh-boleh saja. Jadi untuk sampai ke menimbulkan pahala habitatnya. Tapi lamun urusan taat mah eta mustahab, sunnah menang pahala urang. Dia mah keren, salat teh geus aya kuping badiahan. Aya hayang geus sia. Encan kan ngelakukan tapi hayang habitat. Eta ngaran gitu atau munafasah. Tetap kan urusanna kana nikmat keneh. Eta mah kabita ngaranna gitu. Eta mah sunnah hukumna lamun urusan taat. Dia masa kumaha sibukna ge bisa bae nyempetkeun ngaji. Aing mah hayang luang sorangan. Tuh, kamu kabita ngaranna lain iri teh mah. Jadi emang iri-iri keneh ya hasad-hasad keneh ngan disebutna gitu. Kadang-kadang gitu kan disebut hasad dia. Ya, munafasah disebut hasad keneh kan iman bagian bagusnya, positifnya. Jadi untuk setiap hasad eta negatif, aya positifna. Lamun anu negatif mah eta teh tadi supaya nikmat otot teh hilang, lanjut kembali ke dirina. Atawa geus teu penting mah hilang teh. Eta mah teu beunang. Jadi hukumna haram. Ngan ke aya hasud anu doang tadi teh mengharapkan kenikmatan orang lain yang hilang. Tapi anu menang pahala. Bisa menang pahala wajib kurang. Keur sedangna adalah sunnah. Nah, ketingginya pahala wajib. Jarang-jarang ya orang hasud ongkot tapi menang pahala gede. Eta lamun si kanikmatan teh dianugerahkeun ka jelema anu fajir. Naon fajir jelema anu lacis, jelema teu bener. Jelema anu ieu misalkan orangna teu bener masih muslim kan tapi fasik misalkan teu bener. Jadi ngagunakeun kanikmatan teh sebagai alat bantu pikeun ngalaksanakeun kerusakan. Atau orang kafir anu jahat, misalkan kafir harobi. Jadi kanikmatan anu dianugerahkeun ka mana misalkan mana loba duitna, kalah mah dipake meuli modal pikeun ngabubahdir orang-orang Islam. Atau orang jelema teu bener mah fajir. Misalkan mana boga mobil dipake ngarampok. Urang nyaho jelema eta fajir, cek urang tadi ada duit na mobilna. Mun mah eta si mobilna hancur. Mun mah hartana misalkan hilang, mun mah bangkrut, tapi nisbah ka jelema fajir. Eta mah teu naon bisa pahala wajib lamun memang manehna ngalakukeun perkara anu haram dengan kenikmatan teh. Eta urang maksudna teh jadi wajib. Lamun manehna ngalakukeun perkara makruh dengan harta teh dengan nikmat teh anu diraih ku manehna, eta urang hasud ka manehna eta kalamun dengan pahala sunnah. Cek urang teh pasti eta. Tedek bangkrut teh, jangan sebab kakayaan ini pakai teu bener. Pakai nanggap dangdutan bae misalnya. Eta mah menang pahala urang. Naon sababna? Sabenerna mah urang lain hasud atas nikmat teh sabenerna. Akan tetapi kelakuan manehna anu menyalahgunakan kenikmatan, kalau dipakai kerusakan, dipakai memprovokasi orang dengan hartana, atau dipakai nganjerikeun batur, nganjerikeun makhluk, atau ngarusuhkeun orang anu kerdalit persahabatan atau kekerabatana terjalin atau kekeluargaan rapi dihasud ku urang supaya kenikmatan tersebut hilang. Eta teu beunang. Ya, lamun memang jelema endah, eta mah teh endah gitu ya. Misalkan perkumpulan aja persahabatan main grup mainan, tapi grupna misalkan teu bener ngacak-ngacak pengajian,
ngabunuhan para ulama. Nah, kurang dihasut supaya persahabatan mana pecah, supaya mana ya misalkan acak-acakan, itu mah naon menang pahala. Jadi lamun hasud nu biasa mah tadi teh mengharapkan kenikmatan orang lain supaya hilang, laju kenikmatan teh leusteung teu kembali ka manehna lagi, atau supaya kembali ka manehna eta diharamkan ku agama. Dua kelakuan Bani Israil tadi teh ngan biasa nah kitu nya eta sifat hasud eta timbul tina sesama profesi. Lamun padagang biasanya padagang deui. Lamun misalkan mainna ieu pegawai atuh jadi pegawai deui. Hasudna. Lamun ustad biasa jadi ustad deui lamun terapi hatena. Anu tapi mah moal. Padagang ge lamun hatena teu mata kitu meunang teh kudu kita sauk dagang naon ge. Engke dagangna atuh lamun batur rame atuh bersyukur ketika kekurangan barang hayu urang di drop. Tah kekurangan orang bae itu kitu kerjasama jadi ngeunah. Laku nu meunang endah bae. Lamun hatena terapi dengan cita sauk, akhirnya aya hasad. Hatena teresep batur menang kanikmatan, lalu pelangganan itu loba. Beuh kumaha nya? Lah aing teh nyartan ka Cirebon. Di auran bae. Supaya naon? Pelangganan pindah ka aing atau leusteung kajeun pelangganan sambilang teh. Eta biasa na asa profesi. Atawa ustad heuh tos eta. Laku talah melaku. Teu nengger anisan. Atau apa tes eta cenah ka Allah sangrina keun wae supaya hilang sateuna kumaha carana. Eta bisa timbul gitu lamun memang hatena terapi. Mata kurang tapi tanpa terkecuali ustaz jeung kiai bae anu belajar tasawuf kabeh. Jadi ulah alan kitu heula alan tasawuf eta lain compang-camping, lain tatambalan, lain make sendal lain sabelah. Akan tetapi ngarapi hate tina awaik tina rodail, tina rodail tina sampah-sampah. Cek Imam Ghazali, sampah-sampah pada hati manusia eta sampai mencapai 80 sampah. Eta berpicunan urang. Ngan moal aya di antaranya hasud, eta salah satu penyakit hati. Karena ilmu tasawuf fungsinya adalah tazkiyatun nafsi, membersihkan hati. Panggil orang dilarang hasud atau lamun dipikir-pikirnya secara jernih setiap orang. Eta hasud sebenarnya sarwajeng demonstrasi ka Allah. Sarwajeng ieu demo, sarwajeng urang protes ka Allah. Ya. Ada pikir. Sedangkan para ulama sengaja tahu gini, bahwa segala sesuatu eta moal terlepas tina irodah sareng kudratna Allah kan. Jauh di zaman azalina keneh, kantis lahir dalam keadaan kayak jadi pedagang, bari pelangganan loba. Tidak itu mesti tuliskeun. Eta pas kejadian eta awalnya di irodah berkehendak Allah pas kitu kena barang datang kana waktuna ninggal kana mangsana lahir ka terus dewasa bener dagang eta kudrat ngaranna atas kudrat Allah moal aya hiji perkara maujudat anu mungkinat di luar irodah sareng kudrat Allah kabeh ge di konsep kalau konsep teh terus aya laju urang ngadeuleu kan geus skala sukses ih cik urang eta kan geus skala sukses terus mah aya sukses ieu anu pelangganan kunaon si entis misal eta sarojeng kieu, sarojeng demo ka Allah, sarojeng ieu menyatakan protes ka Allah Subhanahu wa taala. Allah atuh ulah kitu ge. Ya. Kunaon si eta? Coba ka abdi. Ya. Seolah memang berorasi, pidato, ceramah di hadapan Allah. Allah lain kitu salah. Salah sasaran lain hambal eta anu kudu sukses sama ieu abdi ieu. Atau enggak si eta mah ulah sukses kudu nama si eta mah susah. Aku ulah ngaca ge, kudu tahu diri. Anu lagi saha? Kan makhluk. Kok ngatur Tuhan? Jadi dengan hasud eta sama-sama orang demo ke Allah, protes ke Allah, bari ngatur ke Allah supaya seperti itu. Sedangkan Allah mah Tuhan, memiliki hak prerogatif, memiliki hak anu mendasar, tidak bisa diatur-atur. Allah mah irodah, tidak bisa dipaksa-paksa, tidak bisa dicarek-carek. Kumaha Allah bae ge Allah makhluk. Eta dengan hasud lamun dipikir-pikir atuh kitu. Soalnya protes ke Allah Subhanahu wa taala. Maka hilangkan hasud. Geus bae ketika mana sukses, ketika mana misalkan kaya, atau syukuri ya atau geus urang alhamdulillah syukur bisa bantu bisa kaya bisa beli mobil atau orang bisa pinjam lamun ieu umpamana dia menang BL teh aing masuk ke aing sit bae ya masuk eta bisa loba dia sampai kan disuruh gitu kan
Jadi gerak-gerik makhluk eta sekecil apapun sebenarnya kita terlepas tina irodah, salikir kudunaon eta ge sarua atas di irodah tuh Allah. Pas kejadian itu tahun sakitu menang BLT, atuh berarti kudroh eta, kekuasaan Allah eta pasti dituna. Orang misalkan protesnya hasil kemana dulu saya menang BLT, keun koe supaya hilang kumaha carana. Eta mah lagi jadi RT gitu. Eta salah yang protes keneh bae ka Allah, protes ka jaro. Jangan pan urang ari maghrib besok maca sami na wa ata na gufrana karobana wa ilaikal masir. Kami rek ngadangu, rek taat patuh. Termasuk karena ieu urang karena kudu saking udah Allah, karena papasten atuh nerima kan. Allah ingin sukses ka batur, atuh geus teuing jak kehendak Allah ieu. Eta curang geus mikir udah lamun nyadang urang kadinya atuh nek hasud. Urang mah makhluk, Allah mah Tuhan. Allah berkehendak itu atuh kurang kurang dicarek-carek, kurang di demo, ada usaha aja makhluk. Atau geus bae urang misalkan diberi miskin atau tos berarti Allah mengharapkan supaya urang teh hisabna ulah kebal teuing. Jadi aya positifna bae. Batur kaya atau geus teuing mungkin laju urang diberi kaya syukuri urang, mungkin Allah memberi kesempatan supaya urang loba amalna dengan kekayaan urang teh. Keur miskin supaya ulah cepet ulah lila dihisabna. Jadi selalu berpikir positif ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi kahasudan eta kudu dihilangkan ku urang. Bisi sakumaha terjadi ka Yahudi Bani Israil anu hasib terhadap Kanjeng Nabi Muhammad atas diturunkeun wahyuna ka Kanjeng Nabi. Akhirna mana ieu kufur sampai ke rela ngajual awakna. Kata Allah walil kafirina adzabun muhin. Bagi orang-orang kafir yakni kafir Yahudi Bani Israil derajatnya adalah siksaan menghina. Wallahu a'lam bissawab. Wal habibul ladzi kashafa bi kulli hawlin min awwali mudai ya rabbi bil mustafa bil maqasidana wa bil lana Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana